Laguna Gejolak Garmen. Ya ya ya. Kabina-bina teuing atuh ieu teh. Hajamana teh ku barareda. Jaman teh asa geus kawas kieu jadi lain mah. Ujang doser ayah ulah nurutan jabat kelas kieu ge yai arek kamana sabar isu alut-alutan akang di imah nyorangan urus budak tari nyeseuhan bulan jahit jadi Tuhan apa email jahit ulah buat gitu apa na email ayo kakek apa na email ayah email duhun dudungan yuk. Ibu Haji kok rasa gaji jutaan salah itu dihargaan rela hancur rumah tangga anak anu kata langsar mama Kiki Bapak mola cacak cacak akan digawe bobo berlamun teu digawe eh pajamana teh ieu ieu teuing pa email awewe teh laloba minculan laloba gaya ieu mah rela hancur harga diri asal ibalan materi karena pengaruh lingkungan garmen cinta ibu serma jadi dagangan Ibu Serba Nuhun Ibu Serba Sardi kok ngerasa gaji jutaan apakah email tuh dihargaan rela hancur rumah tangga anu penting digawe garmen Iya teuing Ibu Lurah Haji Tata Yai arek kapata Yai kahayang akang mah nyarek digawe mah digawe we tapi ulah loba teuing cara ulah loba teuing gaya da geuning digawe teu bararea pa email nuhun sepuh nuhun atur nuhun nu gaduh lagu ieu diri asal ibalan materi karena pengaruh lingkungan garmen mamah email hese diatur kok ngerasa gaji jutaan bapak Unis Ardi jadi hargaan cenah kuring boga gaji gede sabodo teuy salah imah ka polis pardi aduh aduh ieu ieu teuy apa na imah yai arek ka mana sabar isu mamah na imah tunggu luyuran
tapi nyata nggak bohong. Pak polis mardi sabulan nyai jalinguhan nyai. Atuh si kesadar ibu serba sadari. Ayo, ya.